Sampurasun pamirsa YouTube sadayana tepang dari sareng simkuring Rahmat Anung Sunarja dina pidangan video ayeuna simkuring ya jalan-jalan ka hiji daerah nu aya di Kecamatan Banyaran pas nama di Desa Pasir Mulya Banyaran. Nyata di Kampung Wangun, kampung anu unik luar biasa, identik sareng seni budaya Sunda. Hayu ayeuna urang tepangan ngobrol sekedap sareng salah sawios tokoh di dieu pupuh lemur Bapak RW di Kampung Wangun dia. Hayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, damang Pak RW. Alhamdulillah. Aduh, punten jawab kosna diwagel. Mohon. Karasan abdi nuju ngadamel konten. Oh. Karasan salah sawios kontenna panginten abdi dina ngangkat ngatapi ngenakeun seni budaya Sunda. Tak karasan saurna ieu teh Kampung Wangun teh kasohor kampung budaya tiasa diuningakeun pakumaha eta na tiasa kitu. Oh, ieu teh salah sawios panginten daras ieu teh kalebetkeun kampung budaya. Dina program kabupaten namanya. Alhamdulillah ini teh tindak lanjut ku Pak Kades seja janten desa budaya lingkungan. Wes luar biasa. Wisata budaya lingkungan. Mohon. Sing ieu kumaha ye caritana Kampung Wangun janten kampung disebut budaya sing datang sakumaha Pak. Yen tawisna panginten nyerak salah sawios naon teh ulang-ulas ka pengker Mohon. Sumali teh kapungkur mah daya sapertos sambung kieu kampung luncal-luncalan we kitu kahalangan ku pasawahan nya aya sababaraha bumi kirang langkung 14 bumi pengkur teh tapi ngawitanna mah memang mung aya duaan di dieu teh nu bubuara di dieu ieu teh kawitna mah Tegalan Kaso Tegalan Eurih ieu teh aya salah sawios sepuh painten di dieu seja bubuara ngawangun sarakan anya teh hoyong tetep renggenep di dieu salah sawiosna painten aya mahajisan kamu. Nah, salajengna painten seiring dengan waktu alhamdulillah nambihan begininya keluarga teh hiji dua keras we gitu. Nah, dugi weh ieu teh disebatkeun Kampung Wangun disebatkeun Kampung Wangun teh asa tina kecap ngawangun. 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 Janten ngawangun asana Tegalan Eurih Tegalan Kaso diwangun weh. Nah, janten Kampung Wangun gitu nya. Kampung upami di Palikalerna Kampung Jadipa. Makana upami ka dieu teh saurang teh ki jadi teu ngawangun teh jadi Pak, makana di kaler aya jadi Pak. Kitu tah salah sawiosna mohon tina kuasa kirata nya. Jadi Pak. Anu salajengna ieu bumina tiasa sami kieu kumaha ya teh? Itu salah sawios panginten kanya pemerintah. Mohon. Dalam artian panginten pemerintah Desa Pasir Mulya alhamdulillah Pak Kades ngawitan anjeunna dilantik janten kepala desa. Aya salah sawios program ngawitan PMPM. Kaduana panginten aya program PLTBK. Itunya penataan lingkungan berbasis komunitas. Nah, alhamdulillah panginten dibantos di saur nama gitunya saur nama dibantos di Bank Dunia Bank Dubai. Kita harapkeun ku Bapak Kepala Desa Pasir Mulya alhamdulillah enten bumina cenah dina konsep teh hoyong nuansa Sunda. Nya kalasan da urang Sunda. Kapungkur mah hoyongna teh dijudit jandela namun salah sawios sepuh panginten cenah urang Sunda urang biasa we siga budaya baheula urang sebatkeun rumah bilik ya tapi rumah panggung. Nah, eta panginten tawis kanya di pemerintah anu alhamdulillah bumina teh samikeun gitu nya bentukna sami gitu. Namun ieu teh bami hoyong terang mah ieu teh anu sakuliwak di dieu sadayana aya 33 bumi eta teh salah sawiosna lingi di tanah sari di tanah pemerintah jadinya alhamdulillah pakai teh sebatkeun hak guna pake. Tah gitu pangintennya sakedik urang janten uning aya pemirsa YouTube patali sareng jujutan gitu lah nu namina Kampung Wangun ieu. Pemirsa sakitu heula urang ngobrol sareng Pak RW insyaallah dina segmen nu kadua urang ngobrol sareng Pak Kades di nampak itu
di Graha Seni Budaya. Graha Seni Budaya Pasir Mulia. Atau nuhun, Mangga. Pak RW. Ayo berangkat itu. Mangga. Pemirsa, ayeuna di segmen 2 sim kuring tas Ariung ya sareng para inohong malahan sareng pupuh lemur ais pangampi Desa Pasir Mulia Kecamatan Banyaran. Nah, pangitan urang gali urang guar carita bisa budureun iya wewengkon Kampung Wangun panginten aya naon wae atanapi program-program naon wae salaku pupuh lemur engke ti Bapak Kades panginten urang kuring. Sampurasun Pak Kades. Rampes. Panginten sim kuring data baku panu kasuhun panginten dina ieu waktu supaya ngawagel aktivitas Pak Kades itu di sareng ibu santen. Pak Kades abdi panginten bade suara pakarosan panginten. Ieu katingal abdi teh nuju sibuk kitu. Dina ieu pangwangunan. Ieu teh nuju aya naon? Pak Kades, mangga. Ieu teh kieu Bapak. Alhamdulillah sim kuring selaku kepala desa Pasir Mulia ngaturkeun nuhun sadayana warga masyarakat desa Pasir Mulia anu ngarojong karena pembangunan nyaeta balai gedung budaya. Balai gedung budaya. Alhamdulillah sim kuring perencanaan sababaraha tahun konter hoyong nyiptakeun atau ngaageunkeun deui seni budaya Sunda anu aya di Kota Sunda khususnya di Desa Pasir Mulia ieu teh sim kuring ngadamel gedung Graha Budaya Desa Pasir Mulia anu aya di kawasan RW 12 Kampung Wangun. Ya alhamdulillah sim kuring sa para kanca reng-rengan di desa nyaluyuan karena ieu hiji pembangunan anu aya di Desa Pasir Mulia Kampung Wangun. Kapayuna sim kuring dina ieu kampung budaya teh gedung budaya bade ngalestarikeun budaya-budaya Sunda nya kaono anu pampang nama sim kuring hayang ningkatkeun deui atau nampilkeun deui seni-seni Sunda anu aya di Tatar Sunda ieu. Pampangna aya di Karang Tarunana ieu Kang Awing, Om Awing. Aya di Paseban Kecamatan Cimaung bahkan payawena aya. Ieu teh Desa Pasir Mulia teh hoyong nampilkeun atau ngahirupkeun deui seni budaya anu hampir punah di urang teh kitu tah. Ya alhamdulillah sim kuring sapara kanca di reng-rengan desa ngayakeun ieu gedung seni budaya. Nya insyaallah kapayuna teh ieu teh janten kampung wisata budaya. Gitu tepat. Wisata budaya. Ya mudah-mudahan deh atuh Allah marengkeun sareng aya rezekina. Amin. Sanaos urang dina ieu saat urang sadayana masyarakat terang ku kayana kamusibahan Covid Corona 19 mudah-mudahan eta panyawat cingkrang deui. Amin. Amin. Sareng urang sadayana sim kuring nukeun dukunganana di para inohong khususna inohong Pasir Mulia, inohong Kecamatan Banjaran, Kecamatan Cimaung khususna umumna ka kamo Kabupaten Bandung mudah-mudahan urang teh nya Sri Sunda tetiasa ka gali deui kitu tah. Dina ieu saha sim kuring hayang nampilkeun seni-seni kaya ding beluk bukun, terus reo, terus dina naon buncis angklung buncis. Ya mudah-mudahan lah ieu dina gedung budaya teh sim kuring insyaallah setiap minggon saha wae anu bade ngagunakeun gedung budaya ieu kanggo nampilkeun kesenian-kesenian anu aya di Tatar Sunda gitu. Mudah-mudahan pidoana ieu teh gedung teh alhamdulillah neme sakieu buktosna. Ya mudah-mudahan kamari dikontrol di Kementerian Wisata Budaya, Dinas Pariwisata Budaya di supit deui ku Universitas Binus. Alhamdulillah lah bekerja sama sareng anjeunna
mudah-mudahan ieu urang wangun khususna ngartos kana kahoyong seni Sunda anu bakal ditampilkan di ieu gedung itu. Luar biasanya pemirsa hiji paniatan sareng patekadan ti Popo Lemur Ais Pangampih Desa Pasir Mulya anu sakitu luhung kitu nya margi teu sadayana gitu pemerintah atanapi nya kepala desa nya atanapi pejabat anu kepedulian karena seni Sunda ageung gitu. Matak di sapalina mah gitu kahare-harekeun boh tempat wisata, boh lemur, boh seni, boh budayana teh nya margi di dieu tah janten periogina sinergi gitulah atanapi pangdede, pangrojong ti Pupuh Lemur. Tah di dieu mah bagja. Ieu kantun panginten kantun sarineuk saika nya Pak Kades. Pak Kades mah tos sumanget ieu teh tos ieu malahan tos sagala rupi lah dikatrukeun pangintennya di demi ngawujudna eta cita-cita tadi dina ngamumule seni Sunda. Ieu kantun panginten pangdede pangrojong ti warga masyarakat oge nu ngarora ieu. Para nonoman. Mangga para nonoman khususna nu aya di Desa Pasir Mulya kanggo ngiring ayeuna mah ancruk malire ngareret tras ancruk nyalira gitu langsung supados urang teu kalebet generasi anu ari budaya kitu nu sanes di eta aya budaya nyalira. Masalahnya apa Kades? Ieu perkawis tu tadinya tipe RW sapari teh ya informasi perkawis bumi gitu. Lah ieu teh ngalakuan program naon tak kapungkur. Alhamdulillah simkuringnya di tahun 2012 kapungkur aya program PLPDK. Ieu teh hiji tawis kanyaah di pusat sareng kanyaah di Bupati Bandung. Ieu teh anggaran anu diserap ku warga masyarakat Desa Pasir Mulya mimiti infrastruktur air bersih, MCK, tergantung bumina, termasuk bumina. Ya alhamdulillah di pusat di Pasihan 1 miliar, di Bapak Dadang Nasir 500 juta kanggo bumina. Aya teh alhamdulillah ditempelkeun karaos ku masyarakat. Tadina teh ieu teh kampung terpencil Bapak bener. Listrik kita can dugi kapungkur Isolir. Teu dugi ka dieu teh hoyongnya teh alhamdulillah perjuangan kasayan semangatna gotong royongna warga masyarakat Desa Pasir Mulya nya terwujud lah sapertos kieu. Alhamdulillah. Makana ayeuna alhamdulillah masyarakat terbantu ekonomina ku ayana peningkatan ekonomi dina bidang kopi. Kopi naon Pak? Nah, terkenal na kopi teh mangka diangkat jadi kopi wangun. Ti mimiti anjeunna nyebarkeun, melakeun, melihara, ngadamal kopi, ngolah kopi dugi ka ayeuna alhamdulillah kopi wangun tos biasa ditinju. Alhamdulillah tos Jumantara di Pak. Mudah-mudahan bangkitna ieu kopi wangun ka payuna mudah-mudahan cing janten ekonomi masyarakat meningkat. Amin. Tah itu pemirsa luar biasanya tina upami paripos kumaha janten tina peuring janten peurah teh nya. Janten tina kaprihatinan tina kakirangan kelemahan ternyata ayeuna mah janten hiji kampung luar biasa nu pinunyur. Sagala rupi potensi ayeuna nuju ngeureuyeuh tos muniang malah tos ngajengkat gitunya tadi supa Pak Kades ke kopi wangun tos ngajumantara dina hartos tos sumebar. Tah ieu panginten hiji hal anu mudah-mudahan janten inspirasi kanggo daerah sanes supados ayeuna khususna di Kabupaten Bandung kanggo urang sadayana berlomba ngagugahkeun daerah-daerah supados sadayana urang tiasa janten daerah-daerah nu mandiri dengan syukur gumantung ka pemerintah gitunya tapi tiasa nyangkatkeun potensi-potensi nu aya di wewengkonna sewang-sewangan. Salajengna panginten dia margi di atas aya kacapi terus aya kendang kayaknya tidak kayak aya Pak Ono. Tah ieu naha Pak Ono aya teh. Nah simkuring aya lumur matuh Banjar Karang Pamaneuhan pan di Desa Campaka Mulya, Kon ka Wanasabon Kecamatan Cimaung. Nah cenah aya di dieu di Kampung Wangun. Di Lawang Leuweung Lawung Panglawungan di
Geraha Seni Budaya Pasir Mulia. Alhamdulillah simkuring oge ka kasamat gitu ya. Kaogan ku Paku simkuring mah sudah hanya batik gitunya alhamdulillah gitu. Ku Paku kalian pinuh rasa hormat simkuring itu diangkan gitu dina ieu kegiatan gitu anu mana gitu dina ieu wewengkon teh dina ieu geraha budaya teh sajabina dinampilkeun anu tadi aya kopina gitu nya dibangun ke Sajo Mantara. Selain itu bade ngawanohkeun deui ngawawuhkeun deui gitu budaya-budaya Sunda anu geus tilem gitu nya duikan omongan Sunda terus padangun obor karena seni jeung budayana gitu. Tadi dia gitu balen ke dilebetan gitu anu misalkan anu maksad misalkan hoyong ngulik pangarti nyucuk pangluruh misalkan anu ke anu aya batasanana gitu teh nama lagi kemampuan simkuring gitu di dia teh bade diayakeun nyaeta luyu sareng kurikulum provinsi gitu ya di kurikulum provinsi teh pan aya ABSSD apresiasi bahasa seni sastra Sunda daerah besok dilombakeun di tingkat SD di tingkat SMP anu ngawungku nyaeta maca jeung nulis aksara Sunda anu kriteria nu dinileuna ku girang pangajen nyaeta kagancangna maca tapi kecepatan terus misalkan ayeuna kecepatan membaca sareng kecepatan menulis sareng tulisanna proporsional eta gitu bade di dieu teh jadi bakal aya nyaeta maca jeung nulis aksara Sunda di samping misalkan ayeuna ngagunakeun bahasa Sunda anu laras gitu misalkannya gitu meureun seueur ayeuna mah gitu tomborong urang kali gitu sepuh ge sok aya abdi ka tadi namanya sumping di Jakarta padahal dina bahasa Sunda kan lepat pisan padahal pan tadi abdi meh dongkap gitu ulah kusukna gitu nya banget urang tuang sasarengan Pak aduh banget miring raosna parantos tadi tuang di bumi ka cida lepatna pisan Pak ada aya dina bahasa Sunda ngadaban ka kasorangan gitu nya kedahna parantos bener dirorompok sajabi eta bade di munculkeun deui kaulinan-kaulinan urang Sunda nyaeta nuripikeun karakter gitu nya karakter terus aya permainan misalkan ayeuna boy-boyan gatrik misalkan egrang gitu dah sajabina eta karakter unggul ngabangun karakter gitu lantaran dina boy-boyan misalkan ayeuna jampena taliti tarapti hati-hati tur iatna sabab cilakana jelema hiji bodoh poho balanga salah jeung rasa mokaha eta bakal dileungitkeun dina karakter ku eta gitu nya misalkan ayeuna perlu misalkan taliti tarapti hati-hati tur iatna gitu rancingeun serikat misalkan ayeuna contoh dina permainan gatrik dina permainan gatrik naon nu dibangun misal karakter dina permainan gatrik ternyata misalkan ayeuna kawani karakter kawani pan regang reng misalnya jeung teh nya pokoknya tuluy di ketrok di dieu nghiung ka ditu budak baheula teh sieun tapi budak ayeuna sanang tuh ngabintih ka dieu pan budak baheula mah kalakan ditewak gitu. Terus misalkan ngawangun karakter misalkan ayeuna sabar jarang tanggung jawab lantaran tina pamainan gatrik engke anu eleh misalkan anu eleh aya konsekuensi nyata dihukum aya nu engke atawa aya nu ngakon eta udah sabar kawisma gitu nya nu bakal dipunculkeun di ieu Geraha Seni Budaya Pasir Mulia gitu. Ras anu salajengna Pak Ono sareng Pak Kuwu aya istilah kan hiji daerah teh kadang gaduh ieu nya hiji ikon gitu nya atau lambang atau ciri khas. Aya di dieu mah saurna naon tadi teh? Tah ikon anu bade di tingkat nasional kadituna internasional mah nu dipayunkeun paling terdepanna gitu misalkan ayeuna kumargi di Dinas Pariwisata Budaya oge mengedepankan seni buhun anu didepankan mah gitu sebagai pelestarian gitu nya gitu kangge urang sadaya ngarumat budaya sorangan pancen urang sadaya gitu kan sareng abdi muka hiji pabukon gitu jalmi nu luhur ajieun jeung inajena nyaeta jalmi nu hormati lawat karena warisan seni budaya ti karuhuna ti luluhurna nu aya guna mangpaatkeun baraya jeung dirina ketika urang Sunda misalkan geus teu ileug talingeun gitu geus hare-hare misalkan tinggal dipeunteun we nanya abdi ka kuring abdi kuring teh resep keneh misalkan karena budaya Sunda geus henteu berarti anak rupina tina unggal eta pabukon gitu lain orang Sunda berarti gitu tah gitu Dan ikon daerah
Eta seni beluk engko gitu. Kararesan seni beluk engko teh numutkeun senurutkeun ahli budaya antropologi di Unpad gitu nya, lulusan Unpad gitu. Beluk engko laras gitu. Anu ngabijikeun beluk engko teh ahli warisnya teh Banyaran. Mata cocok pisan gitu Pasir Mulia di wewengkon Kecamatan Banyaran. Beluk engko bisa kan jadi ikon di dia gitu. Pas bisa. Pas pisan gitu seperti ge engko Om Renteng di Batu Kalut Lebak Wangi gitu nya eta ciri khasna Tarawangsa aya di Sumedang. Umat lamun urang di dia aya Tarawangsa meureun ngiringan gitu. Ngiringannya rungsu meureunnan hukumna teh gitu. Ka Sumedang. Ayo mah aslinya anu Asli. Potpetan namanya teh hasil karya kreasi kapungkur sepuh kapungkur gitu di Banjaran. Tah panginten pemirsa eta luar biasa urang tos kenging rupining informasi luaran patali sareng bade naon teh ngarojatkeun budaya Sunda atau kampung budaya ieu wangun. Ayeuna panginten nu pamungkas mangga paon ah ngahaluang we no. Saya juru kawinna. Tahun. Kalau Wangsit Siliwangi kemarin catat ke Curug Siliwangi pada dia mah nya upama ditempuh ngan ukur 1,5 jam. Rugi lah. Mangga Wangsit Siliwangi. Gitu pamirsa rupinanya kembali kasangker ku waktos panginten bidangan ayeuna dicekapeun sakitu simkuring haturkeun nuhun nya ka Pak Rawing Pak Kubu Pak Onto Pak RW ngaturkeun nuhun kana kasayageunana kasumpingan sareng ngobrol sareng simkuring pamirsa ulah hilap supaya simkuring langkung semangat deui dina ngadamel video-videona ulah hilap di like share sareng subscribe nya. Insyaallah panginten kepayun urang ayakeun deui video-video anu patali khusus sareng di seni budaya tapi kegiatan di Geraha Budaya Pasir Mulia. Insyaallah antosan nya. Sakitu rupina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.